buah di kamar Bu. Mama sebelah. Habis hadinya. Sok buku mabur namanya tah. Di dugikeun ku Pak Komar. Janten aya maksad, nu aya niat maka keun we ieu mah. Kalaksanakeun tahun payun, alhamdulillah ngapunten. Teu kalaksanakeun atuh tahun payunna juga. Nyabunya. Ngan panginten kieu beus kendikunya. Ieu mah kabijakan abdi Bu. Upami ditakdirkeun nya. Tahun payun misalkeun aya anu dugi nabungna teh 3,5 juta. Misalkeun nya ieu mah anu dugi ka 3,5 juta teh mung 5an. Sementawis nu sanesna aya anu dugi kana 2,5 juta, aya anu 3 juta. Tah kabijakan abdi nu 2,5 juta nu 3 juta ge ku abdi tiasa. Itu kan ngalaksanakeun kurban. Misalkan digalekeun sapi kana pangaos sabarahannya. Lamun 3,5 juta kali 7 sabaraha? 245 ya. 245 misalkan ya. Upami sadayana 3,5 juta. Ternyata nu 3,5 juta nu dugi teh mung 5an. Nu sanesna misalkan 3 juta. Taku abdi tiasa engke nu 3 juta dilebetkeun kana 2 anu 3,5 juta. Tah ibu-ibu nu 3,5 juta rugi, saya mah 3,5 juta nu lain mah 3 juta moal sami. Sok sanaos sapina sami, pahalana mah moal sami. Catet ya nya. Sok sanaos nu sanes 3 juta, nu sanesna 3,5 juta, tangtosna pahalana moal sami. Nu 3 juta pahalana tangtosna ukuran 3 juta, anu 3,5 juta oge tangtosna pahalana 3,5 juta. Sok sanaos sapina anu sami. Tak upami misalkeun sapertos kitu, ibu-ibu siap teu? Ieu mah papaitan ayeuna mudah-mudahan we darugi karena target misalkeun kana 3,250 juta atau napi 3,5 juta. Mudah-mudahan dugi karena target eta. Ngan lamun ditakdirkeun aya nu teu dugi ku abdi dilebetkeun kana saham sapi misalkeun tong jadi naon nyabunya istilahna teh tong jadi halangan kanggo jalmi anu nembe nabungna 3 juta. Sabab anger di payunan Allah mah moal sami eta teh bukti kudu diyakinkeun ti dieu heula ye. Sabab nu kararieu biasana nu bakal ngamunculkeun masalah. Nyabunya niatkeun sing ikhlas urang mah rek ibadah. Ditakdirkeun kaalaman kajadian siga kitu akeun bae. Da Allah maafaleun sabaraha kurban urang, sabaraha kurban si ibu anu misalkan. Kitu botak. Sabios Bu. Upami abdi nyana kabijakan sapertos kitu, upami memang targetnya tidak tercapai. Kedah siap deui kadinya nya. Malaikat mah moal salah nyatet. Allah mah moal salah ningali. Sing yakin moal sami jalmi anu kurban nilaina 3 juta sareng 3 juta satengah. Sok sanaos eta saham nu 3 juta teh dilebetkeun kana saham anu 3 juta. Hartos teu Bu? Ya, siap punya. Sok didoakeun ku abdi sing digampilkeun rezekina ku Allah, sing diberkahkeun rezekina ku Allah, sing digampilkeun sagala rupa ikhtiar jeung usahana punya. Kartos gitu. Sok kurang lebet karena pembahasan pokok. Kamari
urang lebet kana bab haji bunyi kamari teh namanya ihlal ihram haji. Naon kudu diawas nalika ihlal ihram haji teh? Labbaika umratan. Oh haja, nuhun, pinter ningan tuh. Labbaika haja. Tah tapi bu dina hadisna di dia diterangkeun saur Anas bin Malik saestuna abdi ngadangu Rasulullah bertalbiyah dengan haji dan umroh dihijikeun jami'an dengan cara disatukan. Yaqulu Rasulullah nyarios Rasulullah ngadoa labbaika umratan wa hajjan. Aku memenuhi panggilanmu untuk melaksanakan umroh dan dihijikeun dengan bu. Naon margina? Margi Nabi mah haji kiron. Haji kiron mah antawis umroh sareng haji tidak dipisah dengan tahallul. Benten sareng haji tamatu. Haji tamatu mah sakali kamu umroh. Talbiyahna labbaika umrotan. Sakali deui kamu haji talbiyahna labbaika hajjan. Diri ke ibu-ibu teu ngartos. Nah, usah di labbaika hajjan di dieuna doana tapi dina hadisna labbaika umrotan wa hajjan. Tadi kan peryogi kauningan. Ya, katosnya. Katos teu Bu? Ya, katos kamari sasama diulang ya. Saparantos urang Bu ngucapkeun ihlal ihram haji urang disyariatkeun pikeun teras talbiyah. Di dia saur Anas bin Malik terusnya Abdullah bin Amr. Ana talbiyata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam saestuna talbiyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam labbaika Allahumma labbaik labbaika la syarika laka labbaik innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak gitu kan. Tingawitan iraha teh tingawitan urang rengsek ngucapkeun labbaika hajjan. Lamun dina umroh mah saparantos urang ngucapkeun labbaika umrotan. Urang disyariatkeun pikeun terus talbiyah. Dugi ka mana Bu nalika umroh mah? Diulang deui. Ka mana? Dugi ka urang bade ngalaksanakeun thawaf. Dugi ka urang nalika dugi kana sudut Hajar Aswad. Ari nalika haji dugi ka mana Bu? Dugi ka mana Bu? Ari wukuf di Arafah masih keneh. Dugi ka mana kamar itu punya? Bang Bu. Kayak ujian wae sudah cenah. Dugi ka mana punya? Jumlah Aqabah tanggal berapa Bu? Tanggal berapa? Tuh, tanggal 8. Tanggal 10 Dzulhijjah. Leres teh? Terus Bu?
leres. Jadi seberapa dinten upami ti kaping 8 artinya kaping 8 setelah subuh urang tepan ngebak Bu di mana itu di maktabnya di maktab Bu di maktab teh di hotel lah urang ucapkeun labbaik hajjan tingawitan harita urang ngaoskeun labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik hari potong hari nya baten tah eta teh terus Bu berarti di Mina kaping 8 malam salapan oge tetep di Arafah oge tetep terus nalika kaping 10 enjing masih tetep tangke wanciruha urang melempar jumroh akobah Bu ya bade nalika bade melempar jumroh akobah maka talbiyah dihentikan itunya punya kata batasanana ari umroh mah dugika adinya nalika urang aya di sudut Hajar Aswad bade ngalaksanakeun tawaf talbiyah dihentikan ari dina haji mah talbiyah terus dikumandangkan dugika nalika urang bade ngalaksanakeun tawaf ibadah kaping 8 nalika wanci duha saya Rabu saya buat tas Bu kartos dugi kairaha talbiyah teh nalika haji teh sebelum melaksanakan melontar jumroh akobah tok catet tah engke ditaros deui ku tos tabu nu kadua mabit di Mina jadi saparantos urang tadi pagi-pagi kita Bu mandi setelah mandi kita memakai wewangian sabab nalika tos ihlal ihram haji mah teu kengeng urang nganggo sesengitan teu kengeng matak harita Bu sengitan awak urang sengitan raksukan urang nah saparantos eta namanya urang ihlal ihram haji ngucapkeun labbaika hajjan gitu kan saparantos eta urang terus talbiyah tabu di dieu nu kadua mabit di Mina pada tanggal 8 Zulhijjah setelah ihlal ihram haji nu tadi labbaika hajjan ya urang teh berangkat ke Mina untuk mengerjakan sholat duhur Bu sholat asar sholat maghrib sholat isya dan sholat subuh dalam kurung 9 Dzulhijjah margi penanggalan dina Islama lain samsiah tapi komariah penanggalan samsiah mah tina jam 00 tapi penanggalan dina Islam mah saparantos lebet waktu maghrib ibunya mata Idul Fitri ditinggal hilal itu buta hartosna eta perubahan ya perubahan hari perubahan bulan nalika muncul hilal tak itu buta mengerjakan sholat duhur, asar, maghrib, isya dan subuh tanggal 9 Dzulhijjah dengan dikosor dan lebih utama tidak dijamak. Catatan dikosor tapi langkung utami tidak dijamak. Margi ke di Muzdalifah mabu di Muzdalifah Nabi teh sholat duhur dan asar biadanin wa iqomataini. Nabi melaksanakan sholat duhur dan asar itu dengan satu adzan dan dengan 2 qomat. Hartosna Nabi ngalaksanakeun duhur dan asar di Muzdalifah dengan cara
kosor dan di jama. Tabu anapun ke nalika mabit di Mina kaping sabaraha deui? Kaping sabaraha deui, Bu? Mabit di Mina teh. Baranya. Sabaraha? Kaping 10 tepan punya melempar jumroh saparantos eta tahalul sugro terus urang teh tawaf ifadah tah saparantos tawaf ifadah teh tidak boleh kemalaman di Mekah, kita harus sudah berada di Mina di luar kota Mekah dan kita akan mabit di Mina. Nah, nalika mabit di Mina, didinya mabu sholat maghrib dan isya itu dengan cara dijama dan di kosor. Tapi kaping 8 mah budi dieu catatanana ya di kosor dan lebih utama tidak dijama. Jadi duhur berjamaah, asar berjamaah, maghrib berjamaah, isya berjamaah, subuh berjamaah. Itu Bu. Kartos. Tah nalika di Mina teh Bu, kita sholat duhur, asar, maghrib, isya, subuh. Mabit bermalam tidak, mabit bermalam atau Bu? Bermalam tidak. Naon kusim kuring ditaroskeun siga kieu sabab ayeuna kaseseueuran jalmi teh teu mabit supaya nyalse nalika kaping 8 urang Bu ihlal ihram haji terus urang angkat ka Mina. Tah kebanyakan di kita Bu orang langsung berangkat ke Arafah. Jadi tidak bermalam di Mina, mereka hanya sebatas lewat. Padahal upami ninggal katerangan Nabi melaksanakan sholat duhur, asar, maghrib, isya dan subuh di Mina. Berarti Nabi teh bermalam di Mina. Nah itu ayeuna mah kaseseueuran ngan sakadar ngalewat, ngalangkung we wungkul. Tedugi ka subuh gitu Bu. Cik nyunah teh sesuai jeung contoh Nabi teh aya lebar kade mantap urang nalika bade ngalaksanakeun ibadah haji milih KBIH-na harus yang sesuai dengan sunnah. Sok urang awas ke katerangan punya bahwa hadis yang menerangkan sholat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pada yaumut tarwiyah yang sorry hanya menerangkan kosor dan tidak menerangkan jama'. Catat, pada hari tarwiyah tanggal 8 malam tanggal 9 berarti engke nalika tanggal 10 malam tanggal 11, tanggal 11 malam tanggal 12, kalau naparsani tanggal 12 malam tanggal 13, sholat duhur, asar, maghrib, isya teh dengan cara di jama' dan di kosor. Bagi di hadis nusanes kaya Nabi sholat duhur wal asro wal maghriba wal isya'a jam'an. Aya buka terangan sih kieu. Aya oge Nabi Bu diterangkeun kieu. Nabi teh salat duhur wal asra wal maghriba wal isya'a bi adanin wa iqomataini. Dengan satu kali adan dan dengan dua iqomat. Hartosna di luar hari tarwiyah mah Bu. Ya, di luar hari tarwiyah tanggal 8 nalika Nabi mabit di Mina sadayana di jama' dan di kosor mung dina kaping 8 malam tanggal 9 mah hanya diterangkan bahwa Nabi itu mengkosor tapi tidak menjama' sholatnya. Itu buta karena jadi bahwa hadis-hadis yang menerangkan sholat Nabi pada yaumut tarwiyah
yang sorry tenan Bu, yang terang, yang jelas, sorry teh Bu, sari sorry ya, kuson, sorry Bun, yang terang, yang jelas, hanya menerangkan kosor dan tidak menerangkan jamak. Tadi dalilna ya. Palamma kana yaumut tarwiyati, maka setelah selesai hari tarwiyah, tawajjahu ila Minan, mereka menghadap menuju Mina. Jadi tadi saparatos ihlal umroh, ihlal ihram haji, terus urang non talbiyah saparantos eta urang nuju ka mana Bu? Arahnya Bu ka Mina. Kumargi urang disyariatkeun salat duhur di Mina, salat asar di Mina, maghrib, isya, subuh. Berarti Bu berangkat di maktab teh kinten-kinten wanci duha. Dati Mina di maktab kamina ke tempat kesebih paling karena 8 kiloan lah. Ya, lamun di Masjidil Haram ya 8 kilo. Ya lamun caket Bu Haji maktabna kumaha ke Masjidil Haram kan. Ya kita ambil jarak yang paling jauh lah 8 kiloan. Padahal tidak mustahil ada nanti Bu maktabna aya 2 kilo. Ya, maktab ke Masjidil Haram teh 2 kilo. Tidak mustahil maktabnya lebih dekat ke Mina gitu kan, misalkan cuma 6 kilo. Yang lain ada yang 8 kilo. Kalau lebih dekat ke Masjidil Haram, tapi maktab yang jauh dari Masjidil Haram tidak mustahil justru bagi orang atau kelompok ini lebih dekat punya dibandingkan dengan yang maktabnya lebih dekat ke Masjidil Haram gitu tak? 8 kilo Bu, lamun kanggo kendaraan seberapa jam? Ya kalau di sini, kalau di kita ya kanggo motor Bu saperapa jam rugi. Tapi nu jadi masalah di situ orang yang haji banyak, ya jalan juga macet, makanya lebih pagi lebih aman lah. Tahun sababna besar kemungkinan kita bisa melaksanakan sholat duhur di Mina dengan cara berjamaah. Itu punya tak kinten-kinten wanci duha urang teh angkat Bu ya. Ibu ya, ajarkan. Jadi maka setelah selesai hari tarwiyah mereka menghadap menuju Mina. Lalu ia berihlal untuk haji Bu. Dan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam naik kendaraan ya sateraus ya Bu. Sateraus ya terjemahna. Maka setelah selesai hari tarwiyah sanes buta. Maka ketika hari tarwiyah selesainya pijeun setelah dan selesai. Maka pada hari tarwiyah maksudnya selesai ihlal ihram haji. Kita mereka menghadap menuju Mina. Lalu ia berihlal untuk haji dan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam naik kendaraan. Beliau sholat di Mina zuhur, asar, maghrib, isya dan fajar subuh. Summa maka sakolilan kemudian beliau diam sebentar pasaro lalu dia berjalan. Kemana? Menuju Arafah. Iya. Pan ini ke subuh tanggal 9 kan. Jadi orang kaping 8 di maktab menuju Mina, berarti bermalam di Mina. Malam tanggal berapa?
malam tanggal 9, berarti subuh teh tanggal 9. Maka setelah sholat subuh beliau diam sebentar kemudian berjalan menuju ke Arafah. Jelas bunyinya? Jelas deh bahwa Nabi bermalam dugika ditantoskeun berangkatna oge setelah sholat subuh sebentar beliau diam kemudian berangkat ke kengeng ke pulamun teu kieu artosna nalika hari tarwiyah nuju ka Mina. Di Mina tidak bermalam tapi bermalam di Arafah sesuai sunnah tak itu butaknya tak alasanana biasa pembimbing supaya nyalse lain nyalse tidak bu mung liwur mau lah jadi pembimbing cicing we di dieu perjuangan nya perjuangan eta bu jadi kadang-kadang jadi sesuatu dianggap enteng nya jamaah mah teu apana naon percaya we ka pembimbing da ceuk pembimbing cenah abdi mah tah kurang teh bu ulah kitu urang mah mata kudu ilmuna heula nalika pembimbingan naon kitu nyanak kebijakan seperti itu tanyakan kita adu argumen tah dan Nabi mah sapertos kieu abdi mah alim kadang kitu urang kan eta ge pan lamun boga ilmuna lamun siga urang diajar pan rata-rata tara diajar bu batur mah urang mah diajar heula nya batur mah teu apal pokona mah munding dek ka jurang dek ka mana dituturkeun we urang kan kitu urang mah nya bu eta tawayangna ye ya mata urang mah dasarna ilmuna heula sasegan ya kitu buta kartos teu jadi kabayang nama nalika hari tarwiyah urang angkat ka Mina kita melaksanakan sholat duhur, asar, maghrib, isya dan subuh di Mina dengan cara dikosor tapi lebih utama tidak di kengeng di jamak kengeng tapi tidak lebih utama. Nah bu disebutkan tidak lebih utama sabab nu dilakukan ku Nabi pasti eta nu langkung utama eta nu langkung sae mata tuturkeun Nabi sok sanaon secara hukum mah kengeng teu dijama dan dikosor secara hukum mah pan urang nuju sapar kengeng dijama dan dikosor ngan lamun urang bade mudag kautamaan nalika hari tarwiyah malam tanggal 9 di Mina sholat itu hanya dijama tidak kembali hanya dikosor tidak dijama itu bukan tos lanjutkan tanggal 3 ya teh nomor 3 wukuf di Arafah keterangan kalang umum sholat zuhur dan asar serta maghrib dan isya dikosor dan lebih utama tidak dijama atau terluar enak wukuf di Arafah pada pagi-pagi tanggal 9 Dzulhijjah dalam kurung Yaumul Arafah. Tadi tos kaos kurang bu. Nalika Nabi di Mina melaksanakan sholat fajar, sholat subuh, kemudian beliau diam sebentar, lalu beliau pergi. Tah pergi nak ke Arafah ke Iraha. Jadi pagi-pagi tanggal 9 Dzulhijjah Yaumul Arafah dari Mina berangkat ke Arafah untuk melaksanakan wukuf. Ya, pada saat berangkat dan di perjalanan menuju Arafah dianjurkan bertalbiyah atau takbiran dan tahlilan. Mangga eta mah bare teras urang memandangkeun labbaik Allahumma labbaik terus sampai akhir atanapi biasa diurang Allahu akbar la ilaha illallah. Tapi tak udah gitu ya tuh. Teruskeun. Karina saya punya. Karina terus saya. Tak gitu buta, mangga bade teras talbiyah atanapi bade takbiran dua anak kengnya. Ya. Ieu dalilna tah bukti enggak dalilna.
bertalbiyah dan bertakbir dan bertahlil dalam kurung takbiran. Tadi dalilnya. An Ibnu Umar qala, dari Ibnu Umar ia berkata, Godauna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kami pergi pagi-pagi bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min Minan ila Arafatin, dari Mina menuju Arafah. Iraha Bu? Pagi-pagi. Pagi-pagi teh iraha tanggal 9 Dzulhijjah, tidak lama setelah melaksanakan sholat naon? Subuh. Pantah di tos sholat subuh Nabi diam sebentar, kemudian Nabi berangkat menuju Arafah. Jadi mau diurang mampu sholat subuh ayeuna bereng jam 5 tah jam 6 berangkat. Itu tah ya. Di antara kami ada yang bertalbiyah. Naon talbiyah teh? Paminna al-mulabbi. Di antara kami ada yang bertalbiyah. Saur saha? Ibnu Umar teh. Di antara kami para sahabat yang melaksanakan haji ada yang bertalbiyah. Aya anu labbaik Allahumma labbaik labbaik Allah la syarika laka labbaik innal hamda wan nikmata laka wal mulk la syarikalah. Itu dah Ibnu Umar teh. Wa minna al mukabbiru, dan di antara kami juga ada yang bertakbir takbiran. Nah sababna Bu, hari takbiran diurang 3 takbiran. Kaping salapan pada asar atau setelah sholat subuh sampai tanggal 13 wanci asar. Jadi kemana? Ke Maliun. Saya Bu, jadi takbiran Idul Adha mah kaping salapan setelah sholat subuh. Matak naon sababna Bu, di antara para sahabat aya anu talbiyah, aya anu takbiran. Margi ieu teh berangkatna saparan tos salat subuh artos teu Bu? Ya, tah tidinya pan syariatna takbiran teh. Matak mangga eta mah pilihan bade labbaik Allahumma labbaik. Atanapi bade takbiran cenasan suasana ngarak-ngarak salembaran gitu kan. Kengeng Bu. Tah aya dalilna. Jadi urang mah sadayana ngacu kana dalil saran katerangan aya dalilna. Mangga eta mah pilihan. Nya langkung utami nu mana ustad teu aya nu langkung utami, duanana disareatkeun, urang dipapalin pilihan mangga anu mana anu langkung cocok sareng mana sareng kahoyong urang. Lagi duanana disareatkeun. Teu kitu putar. Katos Bu. Kitu kan dalilna jelasnya. Kami pergi pagi-pagi bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dari Mina ke Arafah. Di antara kami ada yang bertalbiyah dan ada yang bertakbir dina kurung takbiran. Itu buta. Hadis nuka hiji, hadis nuka dua, riwayat masih kena riwayat tadi mah riwayat Nasa'i, ayeuna riwayat Bukhari Muslim. Dari Muhammad bin Auf ia berkata, saya bertanya kepada Anas tentang talbiyah ketika kami pergi pagi-pagi dari Mina ke Arafah. Bagaimana kamu berbuat bersama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Naon dipidamel ku salira sareng Nabi cenah. Saur Muhammad bin Abu Bakar bin Auf. Ia menjawab sahabu saha ieu teh Anas bin Malik.
Bertalbiyah orang yang bertalbiyah tapi tidak diingkari. Tuh cenah Bu. Jadi jalma-jalma nu talbiyah Bu tidak diingkari, teu ditegur, teu disalahkeun, dibiarkan oleh Nabi. Dan bertakbir orang yang bertakbir tapi tidak diingkari. Jadi dua-duanya apa? Naon nu dilakukan ku para sahabat teh disetujui oleh Nabi. Itu buta. Jadi zaman nu talbiyah cek bahasa urang mah teu ngaledek anu takbiran kan urang mau ke haji atuh talbiyah gitu. Jalma anu takbiran naon takbiran kan urang mah ayeuna teh. Nah gitu Bu. Jadi masing-masing tidak mengingkari. Masing-masing tidak mencela, menjelekkan, tapi masing-masing berjalan sesuai dengan keinginannya. Ada yang talbiyah, ada juga yang takbiran. Itu Bu. Ya. Jika memungkinkan singgah di namiroh. Jadi namiroh teh Bu, hiji tempat ya antara Mina dengan Arafah. Tadi dia jika memungkinkan. Itu buta. Naon sababna jika memungkinkan? Ya kadang tidak sempat. Saking banyaknya orang Bu ya. Kemudian wukuf. Tadi dalilna ya. Summa makasa qalilan. Kemudian beliau tinggal sebentar. Tinggal sebentar saparantos naon itu? Saparantos salat subuh. Hatta tolaati samsu sehingga matahari terbit. Jam sabaraha matahari terbit Bu? Gumantung adan subuhna. Eta teh biasana nu ku aku abdi tinggal Bu disebut suruk. Ya, suruk. Ya, suruk teh kan ketika matahari meletek bahasa orang mah Bu. Ya. Ta eta teh Bu kirang langkung sajam saparapat atanapi sajam 20 menit dari adan subuh. Mata Bu dina jadwal salat sok aya suruk. Sabab keur anu kasiangan kade sing ati-ati bisi nalika urang salat ada dume bugahna jam saanu langsung salat padahal tidak mustahil. Pada saat kita salat matahari sedang meletek itu haram hukumna. Jadi ada 3 waktu yang dilarang oleh Nabi untuk melaksanakan salat. Nalika meletek panan poe, nalika matahari nah ini istilahnya apa? Mancaran dulu teh ya tepat di tengah ya nalika surup ya nalika surup. Nah surup itu hampir bertepatan dengan adzan maghrib terbenam ya surup. Maka lamun ibu-ibu ayeuna salat asar setengah genep matahari bade surup. Tak berarti ibu-ibu teh keur kasurupan. Ibu-ibu masih kene sok kasurupan? Hah? Salat subuh tos ngarempet tos caket kana matahari bade surup. Kadek bisi kasurupan wae. Entong punya Bu makane Bu salat asar mah disaksikan oleh 2 malaikat. Bisi engke malaikat tos angkat Bu malaikat pencatat waktu siang digantos ku nu wengi berarti teu kacatet ku malaikat siang palba ku nu wengi ieu salat maghrib tanginas deui cenah Bu. Masih keneh geus saho? Logika saun Nabi bakiru bi sholatil asri. Hendaklah kalian bergegas buragiru sholat asar. Naon sababna Bu? Saun Nabi saestuna man taroka sholatal asri faqad habito amaluhu. Barang siapa yang meninggalkan sholat asar maka sungguh telah terhapus seluruh amal kebaikan. Kadeta.
Oh, logik. Ya, amal kebaikan yang dilakukan hari itu terhapus hanya karena meninggalkan sholat asar. Malahan dina riwayat Imam Muslim, barang siapa yang meninggalkan sholat asar, maka sungguh dia telah kehilangan seluruh keluarganya. Lamun urang dina waktu sapoe bu, kalengitan nu jadi istri, nu jadi caroge, nu jadi anak, nu jadi ibu bapak, kabayang sedihnya. Kabayang moal karek ditinggal ku salah sahiji anggota keluarga geus sakitu sedih. Komo ieu mah dalam waktu bersamaan semua anggota keluarga meninggal, sedih kabayang sedihnya. Tapi nalika ibu ninggalkeun salat asar kabayang sedihnya. Oh gitu. Lain tuh kalau pikiran ibunya tah bu diantawis ciri jalma-jalma munafik. Jalma munafik mah bu nalika salat asar teh sok ningali posisi panan poe. Rek salat di luhur keneh ke sakedeung deui. Ditempo caang keneh ke sakedeung deui. Kakara nalika matahari rek surup tah jalma munafik mah ngalaksanakeun salat. Lamun aya di ibu-ibu nu kitu di urang munafik henteu ngan saciri jeung jalma munafik salatna ibu. Saciri teu jadi munafik. Ari munafik mah pan dasarna ge budak sabenerna mah teu naon kitu teu yakin yen salat teh wajib dilaksanakeun. Ari urang mah yakin ngan ku sabab kedul, ku sabab hararese, ku sabab nyoo naon we gitulah. Tapi di akhir-akhir waktu sholat kan bunyi bu masih kena osok para kakak punya entong atuhnya orang manalika ngong ada asar kacai sholat itu buta di mana bu mengkolna oh tadi. Kemudian beliau tinggal sebentar sehingga terbit matahari, gitu kan? Lalu berangkat sehingga sampai di Arafah. Bu, sehingga sampai di Arafah. Ata Arafata panazala binamirota. Ya, sehingga ketika beliau sampai di Arafah, beliau singgah di Namiro. Abdi tak acan terang tak bu? Abdi tak acan terang posisi Namiro ke belah mana gitu teh. Nah kala langkungan, nalika timina ke Arafah, atanapi memang lupa meninggal keterangan siga kieu, mabu. Nabi teh sudah sampai di Arafah kemudian singgah gelah ka Namiro gitu. Tuh kata Abdi tak terang, baji mau baji. Itu kalangan masjid ya, perbatasan ya. Berarti sudah masuk Arafah, cuma perbatasan dengan Mina. Oh iya, ya tabu ayat ya. Jadi perjogi lupa pengalaman, Abdi can apa bu? Jadi masjid Arafah teh cenah bu, Abdi mah acan. Jadi satengah nak masuk ke Arafah, satengah nak masuk ke Mina. Ya ke Mina. Ke Mina Muzdalifah. Ke Muzdalifah. Sebab tengah-tengah kan Muzdalifah mah antara Arafah dan Mina. Itu betahnya. Tapi eta oge jika sempat. Teu sempat kumaha teu sawios. Ya karena itu bukan rangkaian dari ibadah haji. Tapi ketika kita sempat kita melaksanakan seperti yang dilakukan oleh Nabi. Itu betah. Setelah setengah ke depan. Setelah buke, cukup teras ke pulang teras ke